ibu anu dipika hariwang ku Rasulullah. Rasul bersabda dina salah sawios hadisna kieu, sungguh yang paling aku khawatirkan atau yang aku takutkan menimpa umatku atau menimpa kalian, kata Rasulullah, adalah syirik kecil. Maka para sahabat pada waktu itu bertanya, ya Rasulullah, apa yang dimaksud dengan syirik kecil itu? Riya. Nah Rasulullah apa? Sieun umat urang teh riya ternyata ayeuna kabuktosan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Bapak Ibu yang saya hormati, alhamdulillah dina enjing ayeuna saparantosna urang ngalaksanakeun salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan salat subuh yang kita tadi laksanakan menjadi amal yang terbaik buat kita dan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu, apabila kita mencermati atau kurang penelitian mengenai amal ibadah anu ditampi ku Allah teh harus ngagaduhan dua kriteria. Kriteria nu kahiji yaitu namina ikhlas. Anu kadua yaitu sesuai sareng dituduh atau contoh di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu, ieu teh mangrupikeun dua kriteria anu kedah aya dan ieu mah teu kenging leupas hiji, kedah satu paket. Contoh, upami urang suatu saat niatna hatena ikhlas, tapi ternyata teu sesuai contoh Rasul moal ditampi. Atanapi urang teh ibadah teh sesuai contoh Rasul, namun hatena teu ikhlas moal ditampi. Contoh sholat subuh 8 Pak ya. Bapak Ibu teh sholat subuh ngalaksanakeun 8. Meskipun Bapak Ibu ikhlas moal ditampi ku Allah. Kunaon kumargi parentahna 2 sanes 8. Ayeuna dibalik Pak. Ieu jalmi teh sesuai contoh Rasul sholat subuhna 2. Tapi ieu mustamina, ieu orang-orang yang berjamaahna ternyata hatena barelok. Bukan lagi karena Allah tapi hoyong kapuji misalnya teh, maka eta ge sami moal ditampi ku Allah. Nah, Bapak Ibu anu paling berat nu mana? Anu ngajaga keikhlasan. Nah, lawan kata ikhlas teh Pak nyaeta riya. Nah, ieu teh panyakit umat terdahulu Pak. Dan anu ieu ge Bu anu dipika hariwang ku Rasulullah. Rasul bersabda dina salah sawios hadisna kieu, sungguh yang paling aku khawatirkan atau yang aku takutkan menimpa umatku atau lebih menimpa kalian, kata Rasulullah, adalah syirik kecil. Maka para sahabat pada waktu itu bertanya, ya Rasulullah, apa yang dimaksud dengan syirik kecil itu? Riya. Nah Rasul mah Pak sieun umat urang teh riya ternyata ayeuna kabuktosan. Nah ieu dipika hariwang Rasul teh Bu, dan alat untuk mencapai eta jalmi untuk riya teh aya mah gampang pisan melalui medsos, melalui handphone. Meskipun niatna sae Pak yaitu untuk syiar, tapi hati-hati karena bab riya mah urusanna sareng bab hate. Nah hate ieu mah hanya pelakunya saja anu uningange. Kan kewe di mana di akhirat Allah dibuktoskeun, dibuka semua isi dadana, dibuka isi hatena.
kebayang teu Pak upami jalmi ternyata bab dohir mah ikhlas dakat tinggalin aja jika bener ternyata di sisi Allah mah ibadah teh ria sadayana dan Allah murkana luar biasa. Eta anu dipikah hariwang ku Rasul 14 abad yang lalu. Nah janten urang kudu kumaha Bapak Ibu ya lawan ieu ria teh. Karena Pak ria teh masuk ke dalam cabang kemusyrikan dan musyrik mah penghancur negeri. Saya ambil contoh Bapak Ibu kasus Nabi Nuh, umatnya itu musyrik Pak, menyembah berhala, hancur. Kemudian kisah Nabi Hud, kaum Ad itu pun hancur musyrik. Padahal oleh Allah telah dilebihkan dari segi fisik. Kaum Nabi Soleh hancurkan lanjut dari Nabi Hud yaitu kaum Samud. Oleh Allah dikasih kelebihan itu badan kalaruat, gunung batu ditugar, nebikan jadi rumah-rumah tempat tinggal mereka. Tapi ternyata belok ibadahna teu ka Allah deui hancur. Nabi Ibrahim Namrud menyembah berhala hancur Pak. Fir'aun menyembah kekuasaan hancur Pak. Termasuk Nasrani pun yaitu menyembah Nabi Isa hancur Pak. Di urangnya ternyata menyembah teh terus kebanyakan henteu ka Allah, maka eta pun tidak dimungkinkan bakal suatu saat mah hancur upami urang musyrik. Malah kata Rasulullah di akhir zaman nanti sebelum kiamat umat Islam akan kembali dalam keadaan musyrik ke Allah. Tapi musyrik Bapak Ibu jangan dibayangkan siga ayeuna musyrik teh oh nya nyebar berhala moal Pak. Engke mah bisa saja duit anu jadi Tuhan mereka teh. Iya Pak, menyembah Tuhan teh duit engke mah artos eta nu disembah teh. Termasuk ayeuna Bapak Ibu upami urang kakantun Quran sareng kakantun HP ruas mana Pak? Nah terus beresnya HP mah dikekewek pisan ya. Tapi Quran mah kan orang bisa jadi geus berpaling Pak tina kecintaan ka Allah jadi karena kecintaan karena HP. HP mah dia sanak ieu teh Bu sampai karuas Bapak Ibu lamun teu kacanaknya. Tapi orang lamun teu maca Quran mah Pak sapoe da tiis wae teh. Nah itu. Makanya yuk orang uihkeun deui karena basic urang mah dari awal lagi kapungkur menyembahna teh nyembah Allah pira ku ayeuna bade belok. Yuk mulai Pak ya. Nah, upami orang ningali kana kata dasar asal usulnya ikhlas itu menurut bahasa diambil dari kata holuso atanapi holis atanapi holas yang artinya sesuatu yang murni yang tidak bisa mencampurinya. Tuh, jadi Pak nu dimaksud dengan ikhlas teh murni. Bapak Ibu kapungkur nuju alit mengenal bensin teh mung dua nu kahiji yaitu murni anu kadua dua tak iya kan Bapak mah kapungkur dua bensin teh murni sareng dua tak. Apa yang dimaksud dengan bensin dua tak? Bensin anu dicampuri ku oli maka robah ngaranna ge Pak geus teu murni deui berarti geus teu utuh deui. Tak ibadah ge sami nu tadi mah orang teh hanya menyembah kepada Allah tiba-tiba orang aya ingin mensyarikatkan menggabungkan makhluk sareng Allah tah eta teh riya atanapi musyrik. Pada hadis Allah mah teresepen diduakeun karena ieu mah Pak lebatna teh kana ranah sensitifna Allah. Boro-boro Bapak Ibu Allah urang ge teresep diduakeun. Komo ima Allah sang pencipta orang nu masian sagala rupa ka urang tiba-tiba orang ibadah teu ka Allah kumaha Allah murkana. Jadi tauhid kun awal bahwa yang dimaksud dengan ikhlas itu adalah murni. Berarti upami urang ibadah teh geus teu murni ka Allah berarti urang teh geus kacampuran ku unsur duniawi. Nah, upami urang ningali bahasa teras upami urang ningali kana istilah bahwa ikhlas ini adalah tuh menjadikan tujuan hidup orang teh hanya untuk Allah. Dan Bapak Ibu pun itu pernah berikrar dina salat dina doa iftitah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin
Tuh saur ibu kan atas nyaris ke sesungguhnya hidup abdi maut sesungguhnya sholatku ini inna sholati itu wa nusuki ibadah penyembelihan Pak nusuk teh. Kemudian hidup abdi maut abdi sadayana lillah kanggo Allah. Urang mah tiap hari nyarios gitu tapi ternyata amal mah kadang-kadang sok menduakan Allah. Nah Bapak Ibu aya hiji pergelaran Pak pertunjukan konser akbar di Indonesia. Nah anu ieu main teh lami keneh diperkirakan nanti di bulan ke-11 bulan November. Tapi pas tiket dibuka Pak itu langsung CF sadayana. Dari mulai tiket yang pangluhurna yang dibanderol dengan belasan juta tambah pajak 20% itu langsung CF sadayana sampai ke kelas panghandapna. Saya nanya Pak, kira-kira itu pergerakan itu pertunjukan sabaraha jaman? 3 jam ngantri Pak setiap tadi malam saya ngobrol. Kumaha cara mendapatkan tiketnya? Ternyata tiketnya online Pak. Ketika si panitia membuka tiket dibuka malam ini. Iya Pak, kalau dibuka gitu terus orang ngeklik tak masuk Pak login. Ternyata eta telat 1 detik aja sudah gak kebagian tiket. Tinggal lipat diintip tiap penting irahannya panitia muka tiket lebih ke enak CF sadayana tos pertunjukan nanti di bulan ke-11 tiketnya atau CF Pak. Di mana pergerakannya di stadion Pak. Stadion mahal Pak mayarna teh. Tinggal pengawasan mah. Ngaji kadang-kadang Bapak tiasa yang hunyar. Karpetna enak. Kemudian kadang-kadang dipasian minuman jeung makanan dinaungi ku malaikat. Tetep we Pak pengajian mah moal siga pertunjukan eta. Upami ninggalin kitu Bu, kedah nyiapkeun hotelna. Da mau mungkin itu teh moal jadi gelandangan moal pasti nyiapkeun hotelna Pak. Terus kali itu teh kemudian Bapak Ibu sok emutan bab salatna kumaha, bab makana kumaha, berdesak-desakan diudag Pak. Dan ini teh Pak pernah diungkapkan ku Rasulullah. Nih saya bacakan lagi Pak hadisnya. Tatkala Allah menciptakan surga, maka Allah nyarios ke Jibril. Wahai Jibril, kamu coba masuk kepada surga dan lihat apa yang aku ciptakan. Maka tatkala Jibril masuk ke surga Pak, Jibril merasa takjub dengan keindahan surga. Maka Jibril berkata, ya Allah, ya Allah, kalaulah surga ini seperti ini, aku yakin ya Allah, orang-orang tidak akan ada yang mau keluar lagi, ingin berbondong-bondong ke sini. Maka kata Allah, ya Jibril, kamu keluar. Maka Allah membalut luarnya surga itu dengan kebencian, dengan kehinaan, dan dengan ketidaksukaan. Maka kata Allah, Jibril, kamu tengok lagi bagian luar surga. Maka pas ditinggali kata Jibril, ya Allah, kalau surga seperti ini, aku khawatir ya Allah, orang-orang tuh nggak mau pada kesini, saking malasna, saking horeamna, dan dibalut dengan perkara-perkara anu membuat kita itu tidak suka. Maka kemudian Allah pun menciptakan neraka. Ketika menciptakan neraka, maka Allah pun menyuruh Jibril, ya Jibril, kamu coba masuk ke neraka. Apa yang aku ciptakan lihat. Pas ditinggali Pak, neraka teh serem sieun pisan. Maka kata Jibril, ya Allah, kalau kalau neraka seperti ini, aku yakin ya Allah, moal anu kade ya Allah, sieuneun jelema teh, serem. Maka kata Allah, Jibril kamu keluar. Pas keluar Allah balut Pak neraka ini dengan kenikmatan, dengan syahwat. Maka kata Allah, Jibril coba tengok. Pas Jibril nengok Pak karena luar neraka, maka kata Jibril, ya Allah, aku khawatir ya Allah, namun neraka dibalut seperti ini, maka orang-orang berbondong-bondong ingin memasukinya. Tuh Pak, neraka mah mahal, neraka mah berdesak-desakan, neraka mah kemudian mohon maaf ya, nepi ka ngantri wae ge diudag. Surga mah Pak murah, kemudian enak, tapi da orang-orang tuh alim ngadatanganana. Jarang pisan Bapak Ibu masjid anu aya di puncak gunung, jarang. Itu biasanya jalan ge datar jalan ge. Tapi tidak semua orang bisa dimasukinya.
Bapak gunung manu laluhur ge ka udag Pak nepi ka berbondong-bondong nyiapkeun rangsalna ge makana Pak tinggal di masjid mah Bapak punten pisannya tanggal 20 Ramadan Bapak kamarana sakitu we ieu karunya masjid tuh aya salam cenah Pak kosong iya Pak kecintaan kita teh sudah beralih Pak katosnya nah iya Pak yuk orang tes deui Pak nah Quran orang cek dina akar kata Quran surat Al-Ahzab ayatna 50 nah dina surat Al-Ahzab ieu Pak aya kata-kata istri upami menyerahkan ke Rasulullah silahkan nikahi ada penghususan kanggo Nabi tuh ari penghususan teh umum atau hiji lihat Pak Arabna holisotan ini diambil dari kata holis yang artinya murni khusus jadi Bapak teh kan ibadah teh teu kenging ka saha wae teu kenging umum kada khusus kada ka Allah hungkul tuh jadi pengertian ikhlas teh bisa murni bisa khusus aya deui Pak tuh Quran surat An-Nahl ayat genep-genep Bapak Ibu orang diajarkan ikhlas ternyata melalui salah satu pelajaran dari binatang ternak kata Allah aku jadikan dari binatang ternak itu pelajaran kanggo kalian kanggo jalmi naon Pak kata Allah mengeluarkan dari perutnya dari binatang ternak itu berupa susu murni dan susu murni itu susu yang mudah dicerna yang posisinya berada di antara darah dan kotoran. Dili Pak, ieu susu teh posisinya teh di antara darah dan kotoran, tapi ieu susu teh teu kacampuran ku darah, teu kacampuran ku kotoran, murni we bersih. Tah ieu teh Pak pelajaran kanggo urang. Urang teh hirup kudu kieu, meskipun tetangga orang musyrik, meskipun tetangga orang maksiat wae, urang mah ulah miluan musyrik lah miluan maksiat, lempeng we lurus bersih ibadah teh. Tah namina holis diajarkeun ku binatang ternak.